Tumbuh buuk bagian hiji. Dalan aing mah ngaji mantap heuh. Eta resep heuh anjing loba angin kieu. Uy tod deuleu layangan aing mah jangkung heuh. Soksan bisa ngalawan. Mun sia bisa kelehkeun menang naon? Nu meunang nyentil tete. Wah anjing embung-embung anjing meureun nyeri tolol ih. Geus meme cuang pindah we ka ditu lah ngan duaan we urang mau ditu lah. Ya saha itu? Nyaho teuing, tina suarana mah jiga si Wandut jeung si Pijit. Wandut, Pijit. Wah, bu anyar. Wah, kasep jiga Jeffrey Nicole euy. Eh Mali, buukna kos si Jeffrey Nicole kan alus. Ek nah, buuk jiga Jeffrey Nicole. Da aing mah geus mirip jeung si Jeffrey Nicole mah. Maneh make minyak naon nih buukna bisa kieu? Ah, buuk kieu. Urang make minyak telon penumbuh jembut. Babeh wandut nu boga. Nya babeh aing karek meuli. Eh naonan nu bisa jadi ajaib kitu. Aing bisa ngajieun gelombang tsunami. Gaul pisan euy. Izin menta teu aing yeuh, hayang euy. Aing Susanti yang make euy, tapi krimna jang lalaki euy, awewe mah teu bisa. Urang ge hayang make euy.